Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dahu wa la rasula ba'dahu amma ba'd. Hadirin ikhwatu iman rahimakumullah, dina dinten Sabtu dinten ka 20 genepnya 20 genep enak teh tacan tacan aya manawi tas ka 20 genep ayeuna teh nembe ka 18 Ramadan. Ibu-ibu kumaha sarehat sadayana? Alhamdulillah. Seueur artos Bu? Alhamdulillah. Seueur hutang? Aduh, cenah entong seueur hutang. Dina dinten ka 18 Ramadan 1442 Hijriah. Upami simkuring bade tumaros ka Bapak Ibu sadayana, dugikeun ka dinten ayeuna tos lebet ka dinten ka 18 Ramadan. Rasa apa yang sudah Bapak Ibu dapatkan? Pak? Tos ngaraosan rasa naon wae Pak 18 dinten ayeuna teh? Rasa haus can bawa mah. Lamun haus pasti jeung naon baladna teh? Jeung lapar. CS-na jeung naon hiji deui? Tunduh. Lamun datang lapar datang haus pasti tunduh. Nah, simkuring bet naroskeun rasa margi di urang sok aya sakapeung mah bahkan mungkin sering migawe loba amal tapi eueuh rasaan. Siga kumaha Bapak Ibu? Nalika simkuring masihan handphone ka Bapak Ibu, handphone nu pangsaena handphonena teh. Kinten-kinten kersa teu, Pak? Kersa. Ku simkuring dipinuhan pulsana, kersa? Dipinuhan kuotana kersa? Tapi ku simkuring Bapak Ibu dititah cicing di tengah leuweung, kersa? Nah, apa handphone ge alus, pulsana pinuh, kuotana ge full, tapi nambah teu kersa. Jadi anu dipika butuh teh Pak, mending keneh sinyal, mending keneh kuota. Aya sinyal eueuh kuotaan manfaat gitu. Mending mantang sinyal teh ieu, kan hanya kalau pulsa jeung kuotaan. Ngan di urang biasana nalika midamel amalan teh mineng dipigawena. Tapi nu jadi kahariwang sok sieun amal dipigawe ieu teh rasaan. Tidak ada rasa yang dihadirkan. Para bapak, simkuring bae tumaros ka para bapak, dupi para bapak sareng Khalifah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Saumna seueur mana? Bapak punten sabaraha yuswa? 70 genep. Manya Pak. Jag-jag keneh kitu. Siga 40 genep Bapak. 70 genep yuswa Bapak teh ayeuna Bu. Upami disebatkeun ngawitan balik yuswana 16 tahun, berarti pahala saum teh dietang ti kawit yuswa 16 tahun. 70 genep dikirakan 16 sabaraha? 60 tahunannya. 60 tahun 60 hiji. 70 genep tahun dipotong yuswa balik tos 60 tahun usia balikna teh. Bapak sareng Abu Bakar lamun ngetang ibadah saumna seueur keneh bapak. Dupi Abu Bakar, bapak-bapak tahun sabaraha ngantunkeunana? Pak Abu Bakar tahun sabaraha ngantunkeunana? Bu, tong sok api-api tunggul ibu. Abu Bakar teh ngantunkeun di tahun 13 kanabian, 13 Hijriah. Syariat saum ayatna tahun 2 Hijriah. Berarti Abu Bakar ngalaman saum mung 11 tahun
hartos namung 11 kali saum Ramadan teh. Bapak sabaraha tadi Pak? 60 kali saum. Jantan Bapak sareng Abu Bakar seueur mana saumna? Seueur Bapak teh. Tah eta nu ditaroskeunana teh. Urang Pak mang tahun-tahun ngalaman saum Ramadan. Bapak atas 60 tahun, sim kuring sekian belas tahun, ibu-ibu sekian belas tahun, sekian puluh tahun. Nu ditaroskeun teh rasa apa yang hadir sepanjang kita mengamalkan ibadah saum Ramadan anu eta. Nu dikahriwangkeun teh rasaan. Komo ieu Ramadan teh sumping tiap tahun, Pak. Tiap tahun sumpingna teh. Salah orang Arab mah kasratul mitas tumitul ihsas. Lamun loba teuing panggih bakal ngabedakeun rasa. Ibu-ibu, cara ge ibu-ibu biasa uwih ka bumi sabaraha bulan sakali? Unggal dinten. Bentenkeun bandingkeun ku ibu-ibu, upami cara ge ibu uwihna sadinten sakali atanapi unggal dinten sareng sabulan sakali. Kira-kira lamun uwihna sabulan sakali cara ge ibu bade dangdos moal pas cara ge uwih. Nah, habet dangdos kunaon? Sono. Berarti lamun unggal poe mah tara dangdan ibu teh nya. Jadi Pak, sangkan ibu dangdos kedana urang kudu balikna tiap bulan sakali Pak. Teu unggal poe. Da bakal beda rasa tuh. Siga ayeuna nu mudik. Nah, hambet tipe parajal Pak hayang mudik kunaon? Sono. Sabab mudikna lain unggal poe. Mun bapak ibu tempat pangmudikan anak Kakatapang kira-kira rek sabaraha bulan sakali datang ka dinya. Bisa jadi bulak-balik sabaraha kali. Da si muring yakin lamun teh mah dipegat di jalan di Citarum teu meunang mudik Kakatapang kira-kira keun bae Bu. Ah manya pan unggal poe pangina oge. Tapi lamun jauh mah kalembur mereka maksakan sim kuring tadi ningali TV Pak. Orang Jakarta hayang balik ke Bandung ke Jawa maksakan larangan mudik teh tanggal sakitu kajeun ayeuna mudikna beh naon? Beh bisa mudik pedah naon Pak? Pedah sono. Tah para bapak, kinten-kinten nalika pas kamari dina awal Ramadan, rasa apa yang muncul? Aya rasa sono teu kana saum Ramadan. Sono teh Pak? Sono. Di awal Ramadan hayang buru-buru Ramadan tacik ari ayeuna geus rek akhir Ramadan kira-kira hayang angger atau hayang buru-buru beres? Pan teu kaharti urang mah ari kamari hayang buru-buru Ramadan ari ayeuna nu dihitung 11 poe deui. Lamun 11 poe Ramadan berarti 10 kali tarawehan. Dihitungnya tuluy Pak teh. Hayang buru-buru naon? Hayang buru-buru beres, hayang buru-buru lebaran. Para sahabat apa hendak itu genep bulan satu acan Ramadan mereka sudah menghadirkan rasa hayang ngaraosan Ramadan. Di akhir Ramadan aranjeuna alim enggal-enggal beres sono keneh ari urang mah ayeuna hayang buru-buru beres, hayang buru-buru lebaran. Bapak Ibu taroskeun rasa apa yang muncul di jiwa kita terkait dengan ibadah Ramadan nu ayeuna. Kayak ngabuktoskeun salah sama gampil. Nalika Allah meningakeun dina hiji ayat, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu. Teras Pak. Tuh langsungnya ku anfusakum wa ahlikum nar. Pan eta ayat nu maklum nu masuk dina Ramadan mah, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Patarosanana Bapak Ibu dina ieu ayat Allah ngagero urang teh ku panggilan khusus Pak. Panggilan apa? Ya ayyuhalladzina amanu. Kira-kira panggilan ini panggilan umum, panggilan khusus? Jang saha? Jang jalma nu ariman unggul. Kira-kira lamun ibu disauran ku panggilan khusus ieu ngarasa kagero teh urang? Atawa ya ayyuhalladzina amanu oh rek puasa kitu wungkul? Kalau kemudian panggilan ini panggilan khusus dari zat yang maha mencintai dan yang dipanggilnya makhluk yang dicintainya,
Kira-kira lamun di gerawan di sauran kunu mika cinta, kira-kira rek dicumponan moal bade. Ibu-ibu biasana dipanggil ku bapak di gerawan di sauran, panggilan sayangna naon Bu? Ayang, bebeb. Ari bapak sok nyauran kitu ka ibu teh. Jadi maksa ibu teh itu maksudna kumaha? Di sauran ayang ibu teh Pak, ku bapak teh panggilan sayang. Kira-kira lamun ibu di sauran ayang ku bapak atoh teu? Atoh bunga. Nah bunga aku naon? Berarti sayang. Tapi lamun diangkot Bu, diangkot ibu kercalik diangkot aya nu nyauran ibu ayang. Tapi nu nyauran lain salaki ibu, kira-kira rek dikumahakeun ku baheula eta? Diciduhan. Ambek. Kira-kira rek atoh rek kesel? Rek sebel rek geuleuh. Ari pas ngareret raraina leuwih kasep salaki ibu. Kira-kira rek kumaha komentarna? Pas ningali kasep geuningan. Sim kuring yakin sakasep-kasep nalalaki nu ageron eta anger ambek ibu teh. Nah ambek kunaon Pak? Sabab nu nyauran lain jalma nu mika cinta ka ibu, ibu teu mika cinta ka anjeunna. Tapi karena yang dipanggilnya, yang memanggilnya, yang mencintainya, kan beda rasana ge. Siga Allah Bapak Ibu nyauran ku kalimat ya ayyuhalladzina amanu, rasa apa yang muncul di jiwa kita? Ngaraos binga, terpanggil, ngarasa senang, ngarasa tidak terbebani, ngarasa bunga atau kumaha? Cik ibu-ibu biasana dina poe terakhir bulan Sya'ban, enjingna saum Ramadan, ibu-ibu ngarasa riweuh atau ngarasa bunga? Dalam jujurnya banyak lain bunga ada riweuh. Isukan rek puasa can aya naon? Nepikeun ka pasar rata-rata dina poe terakhir saat acan Ramadan kira-kira kosong atau pinuh? Ayeuna pinuh kieu teh Pak, riweuh atau tenang Pak? Nya panjang sahur, nya panjang buka. Lamun kudu kitu kajadianna unggal poe kudu kitu ibu teh rata-rata poe kahiji hungkul, kadi itu nama angger we. Endog deui. Mih deui. Nepikeun ka budak-budak urang Pak. Acang ebeun tak panona. Gerah udang sahur. Endognya langsung we. Da kaangse endog mah tuh. Tuh tinggal ieu barudak mah seuri pangalamannya. Heeh. Ceuk indung, lain endog ieu mah, midog. Nah, ngerayan kan. Bapak Ibu, cobian taroskeun kana rasa urang sadayana. Sapanjang mang tahun-tahun ngalaman saum Ramadan, rasa apa yang sudah kita hadirkan? Rasa tenang, rasa bahagia, rasa riweuh atau rasa nu kumaha? Karena Allah panggil dengan panggilan khusus, ya ayyuhalladzina aman. Anu kadua Bapak Ibu sadayana, nalika Rasul nguningakeun, Rasul teh pan jalmi anu ageng kanyaahna, tidak pendendam. Buktosna hiji waktos Pak, Rasulullah apa di baedogan ku jalmi anu ngewa ka anjeunna nalika pas ka masjid. Di baledogan, dihina, disakiti. Dan ketika satu waktu pas anjeunna ka masjid nu maledogan teu aya. Kira-kira Bapak lamun unggal ka masjid di baledogan tuluy hiji waktu teu aya atoh teu Pak? Atoh. Rasul mah lain kitu nanyakeun ka mana nu sok maledogan. Bapak teh unggal ka masjid diciduhan ku jelema eta teh. Hiji waktu eueuh nu nyiduhan, kira-kira atoh Pak? Atoh. Rasul mah naroskeun ka mana nu sok nyiduhan teh. Upami Bapak diciduhan Pak. Teras kenging wartos nu sok nyiduhan teh barusuh nyeri waos stroke lambeina, kira-kira atoh atawa sedih Pak? Puas teu jam muga sia eta sok nyiduhan kana ka masjid rasakeun. Rasulullah mah henteu Pak. Ku anjeun dipilari. Anu sok maledog anjeunna teh saha?
nusok nyiduhan teh saha, nusok nyerikeun anjeunna teh saha, dilayan ku Rasul mah. Dugikeun ka para sahabat sampai-sampai orang ini kemudian pada akhirnya masuk Islam. Lebet Islam, Pak. Kalebet hiji waktu pan aya pengemis Yahudi geuningan, tiap enjing-enjing dihuapan ku Rasul teh. Dihuapan ku Rasul nalika anjeunna ngantunkeun, Rasul ngantunkeun, diteraskeun ku Abu Bakar teh. Eta pas dihuapan ku Abu Bakar, Pak, pandangan Abu Bakar dikepeskeun. Lain nu ieu cenah. Saudara Abu Bakar nangis, Pak. Kata Abu Bakar, siapa yang setiap hari menyuapimu? Pokoknya mah lain leungeun anu ieu beda leungeunna ge. Bapak Ibu, pengemis Yahudi ini setiap hari memfitnah Rasulullah. Muhammad majnun, Rasul itu gila. Kira-kira Pak, mun Bapak Ibu kudu ngahuapan jalmi nu eta jalmi teh sok mitnah Bapak, kira-kira dikumahakeun ngahuapanan apa? Bu, dikumahakeun ngahuapanana? Sim kuring yakin moal launan teh da? Saking ku ambekna. Tapi sar pengemis nu anu ieu bukan orang yang ini, bukan orang yang ini yang biasa menyuapi saya, beda pandanganana. Abu Bakar nangis, Pak. Nah, bet nangis kunaon? Kata Abu Bakar, luar biasa kanyaah Rasul, kepada orang yang menyakitinya saja beliau sanggup sayang. Nah, kari-kari anjeunna siga kieu kondisina nyaana luar biasa kasasaha. Tapi hiji waktu, Pak, Rasulullah mengungkapkan rahima anfu rajulin, kacilakaan badag saur Rasul teh jang saha kanggo hiji jalmi dakhala alai syahrul ramadan summan salakha qabla an yugfara lahu. Lamun aya jalmi ngalaman bulan Ramadan tapi ditungtung Ramadan, ieu jalmi teh teu meunang panghampura Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah cilaka badag ceuk Rasul teh. Hartosna apa? Rasul ngaaminkeun doa malaikat Jibril. Kira-kira Bapak Ibu, tos sabaraha puluh kali orang tamat saum Ramadan? Bu, araya. Entong sok ngabayangkeun kurupuk ancelom, angke ge bakal aya. Jeung bala-bala simbuing sapanjang jalan tadi ningali kurupuk ancelom. Ieu sigan teh makanan khasnya urang Kabupaten Bandung. Di kaluar tol, deuikeun ka dieu unggal warung aya eta kerupuk ancelom. Jadi panasaran. Kerupuk ojai, bukan ancelomnya, kerupuk ojai. Bapak Ibu, saum Ramadan ka sabaraha puluh kali ku urang ka raosan. Kira-kira kenging pangampura Allah teh. Aduh, Gusti. Disebutkeun nya hayang-hayang. Disebutkeun henteu sieun, lamun rumasa asa henteu. Da buktina geun Bapak Ibu, sapanjang saum nepikeun ka poe ayeuna kira-kira lamun rek diatang rek diukur, kira-kira loba kahadeanana atawa loba kagorenganana. Lamun rek diatang da bab kagorengan mah dengan banyak bab dosa mah tong boboraah di pasar, di masjid oge loba. Keur pangajian batur nundutan pan langsung komentaran cik atunya rek sarema di imah we nu sare itu nundutan itu nu riweuh urang padahal rek sare kumadinya rek nundutan heug teu aya masalah. Tapi naha aya di urang sok loba komentar teuing bunya di undangan kira-kira pi dosaeun seueur. Luar biasa. Aya ibu-ibu nganget tiung koneng, baju hijau, rok beureum, sapatu pink, kira-kira teu di komentaran, jo langsung seuri. Seurina teh leuwih tibatan ngomentar eta teh. Lamun rek diatang rek diukur kira-kira Bapak Ibu, dosa urang haseueur kumaha? Saur Rasulullah kacilakaan badag jang hiji jalma lamun ieu jalma ngalaman bulan Ramadan tapi tidak ada magfirah Allah karena sepanjang Ramadan tidak menghadirkan rasa. Taraweh ya kitu we, sahur kitu, buka kitu, pengajian kitu, rasanya tidak dihadirkan. Ibu-ibu lamun masak kedah nganggo rasa teu?
Lamun ibu masak daging bari jeung ambek-ambekan rasana, kira-kira kumaha daging rasana? Rasa ambek. Ibu keur atoh, keur bungah, keur cinta masak tahu, kira-kira kumaha rasa tahuna? Anggar ya tahu sosok lebay ibu. Ngan bakal beda rasana teh ka rasana. Sabab masak nage pinuh ku rasa. Bapak ibu sumping ka pangaosan ayeuna rasana nu hadir, Pak. Sabab siga tadi gini kan. Sok sieun pulsana mah pinuh, kuota nama aya, handphone nama alus ngan eueuh sinyal. Kapangaosan unggal dinten di jugjug kuliah subuh di teang. Rek buka bersama pengajian ngiluan, tarawehan di keureuyeun, tapi rasa apa yang hadir sepanjang kita mengamalkan amalan-amalan itu? Sok sieun siga tadi handphone nu eueuh sinyalan, pulsa nama aya, kuota nama pinuh ngan eueuh sinyalan. Rek nelponku mah ge moal nepi-nepi. Maka apa yang perlu kita ikhtiarkan? Yang paling pertama dalam amal-amal Ramadan, Rasulullah menjelaskan kalimat imanan wahtisaban. Rek saum, rek qiyamu Ramadan, maka rasa yang paling mendasar yang harus dihadirkan adalah rasa keikhlasan kita ketika kita mengamalkan amalan-amalan ini. Kamu bapak saum apa? Teu aya ciri khusus atuh da? Kira-kira saur bapak-bapak, saum anu ikhlas, Pak, nu leuleus nu jagjag. Pak, saur bapak, saum nu ikhlas, nu leuleus nu jagjag. Bu, lamun teh ama cirina ikhlas saum teh kudu jagjag, watir atuh bapak nu ieu tinggal ieu. Bapak teh ikhlas saum nanya. Nah, pan kudu jagjag. Lamun sabalikna saum teh kudu leuleus, sim kuring yakin moal anu ka pasar, moal digawe, cari cing we. Nah, aku nambah cicing, apan ikhlas. Saum ikhlas mah kudu leuleus. Bapak Ibu, saking ku hebatna amalan ibadah saum ngukur kadar keikhlasan. Saur Allah Subhanahu wa taala, wa ana ajzi bihi. Kami nu langsung bakal ngabalesna. Teu aya ciri khusus, Pak. Saum nulis atau jagjag mah. Teu ngobora jagjag ngeuleusna urang we, Pak, para suami. Kira-kira kapan kita tahu kalau istri kita tidak saum? Ira apalna, Pak? Sim kuring yakin apalna teh pas palebah anjeun nyarios. Da ibu-ibu mah lamun keur karaseban, keur head, lamun pas sahur, ngiring sahur teu, Bu? Bu, ngiring sahur teh pas sahur? Lamun nuju head? Ngiring, buka? Ngiring, saum teu? Tuh. Nepikeun karang teu apal si ibu teh keur saum atawa henteu da sahur ngilu sahur, buka? Ngilu buka, pas tengah poe nyuh Indomie pan beda. Nguyup cai, apal nanti pas debeja we, mama teh keur teu saum. Oh, keur teu saum. Para bapak, kira-kira bapak uninga teu nu hadir ka dieu ibu-ibu aya nu teu saum teu ayeuna? Apal di mana bapak? Ada pasti awe mah ente puasa, coba bapak teh pasti anu head. Tapi lamun teh anu mana sok? Da bingung atuh. Nu leuleus, lan teu. Nu jagjag, henteu. Nu tiung beureum, henteu. Nu tiung hideung teu apa nu abu-abu, duka. Teu aya ciri khusus wa ana ajzi bi. Dina ibadah Ramadan, Pak, rasa yang paling mendasar adalah harus dihadirkan keikhlasan, imanan wahtisaban. Lain ngan saukur saum nawungku kalebet qiyamu Ramadan. Tarawih. Sim kuring yakin nguatkeun keikhlasan bab tarawih mah lain ngan saukur jang makmum, jang imam ge sarua. Di dieu para pemuda aya nu sok jadi imam tarawehan? Aya. Taya pemuda mah? Sepuh atau sepuh apa aya dia imaman? Pami ngaimaman bapak tarawehan di lawang pantau aya nu ibu-ibu nu nyamperkeun ka bapak teh. Cek ibu-ibu eta teh, Pak, hatur lumayan. Ieu gepuk sareng abon kanggo enjing sahur. Kira-kira ditarima moal apa? Tarima. Geus ditarima ku bapak, jual nitip pesan, tapi banyak tong nu pararanjang.
Kira-kira Pak eta abon di kumahakeun deui Pak? Sakuan moal? Sakuan we lebar. Ceuk Bapak teh sakuan we lebar. Pas ngaimaman siga tadi murang kali. Al-dhalin amin bismillahirrahmanirrahim la uqsimu biyaumil qiyamah. Sabar ayat tadi Bu. Tuh, nepikeun ka jumlahna kita apal urang eleh ku budaknya. Kat neralong kita budak macan Masya Allah. Imam rakaat kahiji maca surat Al-Qiyamah tamat Al-Qiyamahna. Kira-kira ibu-ibu nu tadi mere abon rek ngagrentes ngaonna hatena. Apal kitu mah mau dibikeun tadi abon teh. Isuk deui mau dibikeun sia mau dibahanan deui. Kira-kira apa eta imam kumaha rasana? Jo langsung aduh sia kumaha abon sini bawa deui. Langsungnya tag TikTok teh hari teh Pak. Eta mah rakaat kadua sini bawa cek imam teh langsung robah ayat waladhalin amin bismillahirrahmanirrahim inna a'tainakal kausar cek si ibu-ibu tah nu kieu hade imam teh. Panjang ku panjangan di komentaran pondok-pondokna di komentaran. Gusti lagu ternyata geuningan hese ngukur keikhlasan teh. Ieu mah Pak di Masjid Simkuring di jamaah Simkuring lemur Simkuring jadwal tarawehan teu ditempelkeun di kaca masjid deh. Kunaon Pak? Bisi dicirian. Apaleun. Nu ieu panjang, nu ieu pondok. Pondok panjang. Tapi ka dicirian, lamun panjang moal ka masjid. Apa di mana? Pangalaman. Baheula keur budak keneh ka masjid diajak ke pun aki hayu ka masjid nyuri beuteung. Wareg kamerkaan. Padahal apal tarawehanan panjang ustadna. Moal Pak enjing we. Maneh mah cenah loba alasan ka masjid teh. Tu da bisi ungap bisi nyuri beuteung ke di masjidna. Padahal mah apal panjang imamna. Isukna simkuring ka masjid Pak. Pas ka masjid si horeng ditukeuran imam nu kamari. Ya Allah ya Robi salah strategi simkuring mah. Kamari niatna hayang embung panjang kalah ka ditukeuran imam menjadi bagian anu panjang akhirna mah. Para bapak ngalaman sok nyirian imam gitu tada? Dicirian upami Pak aya imam tarawehan wengi ayeuna beres jam 10. Enjing eta ustad teh geus di lawang panto. Kira-kira ibu rek abus moal ka masjid. Jo langsung ibu teh nanya ustad ayeuna di dieu mohon di dieu ayeuna pameng sawengi deui ayeuna kira-kira ibu rek abus atau rek balik deui ibu? Jo langsung aja ibu teh Ustad punten abdi bade uyeula ka kantun sajadah. Nah ada karpet dah yang aya sajadah abi ayeuna. Terus itu kang ngenceleng sok ngenceleng gitu ibu hayang ngenceleng ka kantun di bumi aya we asalna teh. Eta Bu mangaruhan keikhlasan. Hebatna Rasulullah meninggalkan man qama ramadhana imanan wa ihtisaban lempengkeun heula jarum hatena. Lamun ibadah saum, lamun ibadah qiyam Ramadan, lamun tilawah Al-Qur'an menghadirkan rasa keikhlasan. Sok sanajan saum nangan 11 kali siga Abu Bakar panto ar-royan Pak ngageroan anjeunna. Nalika Rasulullah nyebatkeun yuqalu ar-royan engke di sawarga teh aya hiji panto nu namina ar-royan. Eta panto khusus jang ahli saum mungkul. Abu Bakar naraskeun ka Rasulullah, Rasul sigana bagja nya lamun engke digeroan ku panto eta diwalar ku Rasulullah. Abu Bakar anjeun mah moal digeroan tina panto nu eta wungkul. Tapi sakabeh panto bakal ngageroan anjeun. Kira-kira Bapak Ibu engke di alam akhirat panto nu mana nu bade nyauran urang Pak? Pak Bu panto nu mana? Al-Firdaus amin ya rabbal alamin. Upami wengi ayeuna aya pengumuman di Katapang aya toko aya mall buka anyar diskona 80% nepi ka 80%. Tapi jam diskona khusus di jam 7 nepi jam 8 peuting ayeuna wungkul. Kira-kira ibu rek tarawehan ka masjid atau rek ka Katapang meuli baju?
Jo langsung we dengan alasan itu mumpung mampang mumpung kemah eueuh deui makaning can boga baju koko makaning can boga mukena makaning can boga tiung rek ka ditu we ngabelaan naon ngabelaan diskon ngabelaan diskon bu ngudag abus karena pantau anu itu karena pantau mall padahal pantau masjid tos muka tapi akhirnya mah ngudag pantau anu itu we cenah da mampang mumpung kema eueuh deui lamun peuting ayeuna wae ya Pak urang geus abus kana pantau toko nu eta kira-kira ke di alam akhirat pantau nu mana nu ngagoran urang pantau nu mana Pak keningan Pak hese nya kalempengkeun jarum hate teh imanan wahtisaban jaminan ti Rasulullah gufirallahu ma taqaddama min dzanbihi Allah bakal ngahampura dosa urang upami paniatanana lempeng karena Allah Subhanahu wa taala. Eta apa nu kahiji? Rasa yang harus dihadirkan. Sebetulnya rasa ini bukan rasa ketika Ramadan saja, tapi nuju bulan sauma kudu dipereketkeun rasa anu ieu teh. Kasawang lamun amal ibadah urang mang tahun-tahunnya Ramadan teu aya rasa anu ieu, kira-kira engke di alam akhirat kabagian naon Pak urang? Rasulullah masian uninga ka urang aya jalmi engke ngadeuheus ka Allah nyungkeun pahala kasalehan Gusti abdi nyungkeun pahala kasalehan abdi teh geus infak geus sedekah geus neangan ilmu bahkan saya mati syahid tapi kemudian dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala dengan sebuah kalimat Pak kadzabta wadul anjeun teh lain karena kami cenah engkau berjuang bukan karena kami engkau infak bukan karena kami engkau juga sedekah bukan karena kami mencari ilmu pun juga bukan karena kami tapi engkau dulu mengamalkan amalan itu karena ingin mendapatkan gelar dan pujian dari manusia. Bapak Ibu sesah teu ngalempengkeun jarum hate Pak kira-kira gampang keneh tarawehan 11 rakaat atawa gampang keneh ngalempengkeun jarum hatena 11 rakaatna enteng, perangna enteng, infakna enteng, umrona enteng, hajina enteng, nu beratna mah ngalempengkeun jarum hatena. Saking kudu dilempengkeun, kudu dimurnikeun, Allah ngagambarkeun saigon lisyaribin. Kamurnian amal kudu murni, lir ibarat cai murni anu kaluar tina jero beuteung sato, Pak. Kira-kira cai murni nu kaluar tina jero beuteung sato disebutna naon? Cai murni nu kaluar tina beuteung sato naon namina Pak? Susu. Susu naon? Susu murni atuh. Apaan cai murni tadi nage? Susu murni tina sato padahal najra sato Pak lain susu unggul. Tapi segala aya naon wae? Naon deui? Aya getih, aya kotoran, tapi nah eta sapi pas diperes nu kaluar teh beut susu, beut murni. Eueuh getihan, eueuh kotoranana. Nah bet kitu, tah siga kitu kaikhlasan teh teu meunang kacampuran kuna naon. Ibu-ibu masak jang sahur, kira-kira kudu ikhlas teh. Biasa-biasa we tuh ikhlas. Saking semangat eta keikhlasanana. Ibu teh ikhlas, Bu, masak tahu di kotak-kotak geus kabayang we, sapenting tadi ningali YouTube. Menu masak tahu kotak dengan bumbu rempah-rempah nyisikan bawang. Masak ibu teh kotak-kotak tahu teh. Enteung ari make jidar mangan di kotak-kotak we. Nyisikan bawang cing apik. Bapak gugah pas gugah teh ngomentaran kieu ka ibu teh cik atuh mah tong tahu wae atuh kira-kira eta tahu rek dikumahakeun ku ibu tah eta Bu asbabun nuzul tahu siksa teh kitu aya ibu-ibu keur masak tahu apik di komentaran ku salakina cik atuh tong tahu wae masak teh dikitukeun langsung eta mah siksa tahuna masak wae oge butuh keikhlasan
Wah, ternyata berat. Makanya kata para ulama, kita harus mencari ikhlas. Sabab kudu diteangan ikhlas. Bisa jadi Bapak Ibu, di awal mah lempeng paniatanana teh, tapi ditungtung jadi ngolemar. Aya aki-aki, Pak. Geus kolot aki-aki teh. Emang aya kitu nu ngora? Apaan Bapak ge anom keneh? Aya aki-aki kolot hujan badag, Pak. Tarawehan ka masjid, sarung disengletkeun ka luhur make payung. Mapah cecebrekan pas lawang masjid ditaros, Pak reka mana hujan? Jawabna teh pan bae tarawehan hayang menang pangampura Gusti abdi teh cek bapak teh kitu. Jo langsung Pak nu nanya teh nyaannya menireus ieu sepuh teladan pisan hebat pisan. Kira-kira bapak nu ditanya kitu rek ngajawab naon? Alhamdulillah. Ngan kade letah nama alhamdulillah ngan haten aing teh atuh pedagi ka masjid siga kieu. Da eta Pak aduh ngalempengkeun jarum hate ese luar biasa. Jo langsung aing teh pedagi ka masjid siga kieu teu bisa acan makacida. Khalisan syaigan lisyaribin. Kedah yakin Bapak Ibu bahwa ternyata rasa itu perlu kita hadirkan. Anu kedua yang perlu rasa dihadirkan sepanjang bulan Ramadan ini adalah rasa ditemani, Pak, di baturan, di rencangan, ditemani, dan yang menemaninya bukan manusia, tapi Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita merasa ditemani sama Allah, maka apapun yang kita lakukan senantiasa merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala karena Allah menemani kita. Termasuk kalau ada makhluk yang ditemani sama Allah, apapun keinginannya, apapun kebutuhannya pasti akan Allah cukupkan. Bakal beda kejadianana. Lamun manusia di baturan ku manusia deui. Ibu-ibu, lamun balanja kira-kira mending di baturan ku bapak, mending teh di baturan. Tong ngobora ibu, bapak ge embung maturan ibu dah. Tuh tingali capek. Nyapanya riut, rudet. Teka harti, balanja jeung ibu-ibu mah nawarkeun dianteur pan kurang teh banyak sabaraha nanya eta si ibu teh dijawab ku dagang teh 100.000. Atuh Pak nu kieu 30.000 we. Kira-kira pas ibu nawa 30.000 sanu era Pak? Ngerakeun pisan aing mah. Nawa teh menaker-naker teuing 30.000 mah ngerakeun papa teh beunghar pa kitu sakitu nih. Pak kieu di pasar mah ada acan bab nawarna can bab milih nak geus diacak-acak moal jadi milih anu ieu ke heula nu itu ke heula tungtungna balik deui ka dinya pan teu ka hati jeung ibu-ibu balanja ge. Sim kuring yakin kalebet ibu-ibu mending teu dibaturan ku bapak balanja. Sabab naon? Capek cek ibu teh loba ngomentar bapak mah. Kancang atuh mah lila. Pan gitu cek ibu teh mending teu dibaturan. Tapi lamun hirup teu di baturan, tidak ditemani oleh Allah Subhanahu wa taala, kira-kira apa yang akan terjadi, Pak? Capek, Pak. Lamun hirup urang teu direncangan ku Allah, kira-kira saha nu rek nulungan urang, Pak? Ketika manusia yakin ditemani sama Allah Subhanahu wa taala, lamun cek pamuda mah, there's nothing impossible in this world, everything is possible. Artinya selamat berbuka saum. Banyak gitu. Kok masih kuring? We atuh ni protes ibu-ibu. Sok ibu-ibu, lamun kabang aya kekesen tulisanna welcome, naon artina eta teh? Kekesen eta teh. Oh, kekesen teh welcome cek ibu. Pan bebas atuh ngartikeun mah masih kuring we. Teu aya nu teu mungkin Pak jang Allah mah. Lamun Allah geus marangan makhlukna, cek manusia teu mungkin, cek Allah mah bisa mungkin. Kira-kira Pak mungkin teu ditungtung Ramadan tahun ayeuna pamarentah ngumumkeun Indonesia tos terbebas 100% dari Covid, mungkin teu? Askan teu yakin? Mungkin. Mungkin Pak. Da kumaha Allah atuh? Sara Allah bebas? Bebas. Sara Allah kieu? Sara Allah kitu. Teu bisa kukumaha urang mah. Tapi ketika manusia ditemani sama Allah Subhanahu wa taala, lantas apa yang perlu dikhawatirkan?
Seringkali bapak-bapak, ibu-ibu, kita khawatir tentang urusan rezeki. Sok hariwang kumaha engke lebaran, jaba teu boga THR, ayeuna mah mudik dilarang, eueuh ongkos jang balik, itu keler can pinuh, ranginang can aya, leupet can dipesenkeun, daging can meunang, paket moal meunang, da teu nabung baheulana oge. Aduh Gusti. Bapak Ibu, kita sering mengkhawatirkan sesuatu yang sudah dijaminkan. Tapi justru nu kudu dihariwangkeun ku urang mah sesuatu yang belum ada jaminannya. Riba rezeki, Pak. Geus dijamin teh acan ku Allah. Atos, jodoh. Atos. Lamun nyaan jodoh geus dijaminkeun ku Allah. Ibu-ibu, lamun aya pamuda sumping ka ibu ngamileuheungkeun murang kali ibu, hayang nikah jeung murang kali ibu, kira-kira pertanyaan pertama nu ditaroskeun ka pamuda, bab pagawean, bab salat. Apan geus yakin rezeki mah diatur ku Allah? Nambet tanya sagala rupa. Tapi anger we nanya. Jadi aya pamuda can nikah cung. Tas nikah? Mung hiji? Mung hiji? Iya atos? Nu teh acan nikah ieu mah. Dua ngan dua. Ih urang promosi ke samana? 3, madei. 4, anu opatan. Iya atos? Abdi mah tak sanes jomblo lillah gitu. Pamuda sumping ka ibu da anger, nu mimiti ditanya mah jang gawe di mana? Kira-kira aya teu pamuda anu sumping ka bumi ibu teras naroskeun ari tahajud osok tara? Jarang apanya. Nu ditaroskeun langsung we pagawean di mana? Pagawean nu taroskeunana teh. Padahal bab rezeki matos diatur ku Allah Subhanahu wa taala. Tong sok hariwang, tong sok melang. Rezeki diatur ku Allah. Siga lagu cicak-cicak di dinding. Ibu-ibu uninga lagu cicak di dinding teh? Uninga teh? Cicak-cicak di dinding terus? Terus? Nah nyanyi becagal, yang apa sih nguring mah? Diam-diam merayap, terus datang? Terus? Belewok? Lalu ditangkap cobian ke bapak ibu, paluruh laguna teh cicak-cicak di dinding, diam-diam merayap, ngarayap Pak, teu acelog-acelogan. Cicing nage ngarayap, uyup ayap. Tapi rezekina diatur ku Allah Subhanahu wa taala. Eta cak-cak Pak anu ngarayap tiasa dahar reungit anu bisa hiber. Lamun ku ukuran akal mah leuwih keneh ka harti anu hiber dahar anu ngarayap. Beh naon? Beh gampang nyaplukna. Ieu anu ngarayap daru hiber pan teu ka harti, tapi diatur rezekina ku Allah Subhanahu wa taala. Ketika orang kemudian merasa ditemani sama Allah, maka Allah akan membereskan semua masalah-masalahnya. Tekedah hariwang da aya Allah nu maturan urang sadayana. Di bulan Ramadan ini rasa ini perlu kita kuatkan. Di tengah kondisi perekonomian siga kieu Pak ayeuna teh nya. Disebatkeun maju asa henteu. Sebatkeun mundur karasa pisan. Budak sakola daring keneh, kuota kudu aya, bayaran ka sakola angger kudu dibayar keneh. Jajan gede teh budak, gede, duit aya eueuh, pan bingung nu kitu teh. Tapi lamun yakin Allah menemani kita, wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Insyaallah da aya rezekina masing-masing, teu kudu hariwang, teu kudu melang. Sim kuring Pak, kamari ngobrol di palih ditu, aya hiji murang kali Pak. Ibu bapana teh damang. Umurna 6 tahun. Teu damang ibu bapana teh geus saminggu, eta budak kaluar ti imahna sabab lapar. Katingali ku tatangga nu kahiji. Bapak mama ka mana? Teu damang. Rek ka mana ujang ayeuna? Hayang jajan. Aya duitna teu? Teu gaduh. Da teu damang bapana ge dibere Bu, 5.000 ku tetangga nu eta. Lempang deui Pak ka belah dituna. Nu nanya di sarua dibere di 5.000. Nepi ka 30 imah Pak nanya kabehanana dibere 5.000-an kabehanana. Jadi sabaraha menangna? 150.000. Ditungtung jalan eta budak ngitung duit.
150.000. Lamun bapak cager merengan 5.000, lamun gering boga 150.000. Jadi mending kena cager mending kena gering si bapak. Pak, mending cager mending gering. Apa dengan 5.000 mun cager mah berena ge. Lamun gering mah 10.000. Ieu mah Pak, heuri sim kuring ieu nuduhkeun yen rezeki teh lain kolot nu ngaturna, tapi geus diatur ku Allah. Indung bapana gering teu aya pagawean, teu boga duit, tapi ieu budak anger bisa jajan. Lamun jalmi Pak geus yakin dibaturan ku Allah, ditemani sama Allah, maka apapun yang terjadi tinggal menyelesaikan urusan itu dan menyerahkan semuanya pada Allah Subhanahu wa taala. Gusti mangga nyangakeun anjeun nu ngaturna, anjeun nu ngarengsekeunana. Rasa ini Pak perlu dihadirkan tidak hanya di bulan Ramadan tapi sepanjang hidup kita. Anu katilu Pak, rasa berbaik sangka sama Allah Subhanahu wa taala. Ieu penting pisan. Nah, kedah aya sangka ka Allah. Ka Allah mah Pak teu aya istilah goreng sangka. Wajib hukumna husnudzanu billahi azza wa jalla. Wajib berbaik sangka sama Allah Subhanahu wa taala. Tidak boleh buruk sangka sama Allah mah. Ka manusia mah aya momentum khusus, aya waktu-waktu anu eta kudu goreng sangka. Ibu-ibu lamun kulem tengah wengi jam 1 bapak teh ngorejat gugah ka kuping aya nu kokolot terakan dina panto imah. Kira-kira rek husnudon rek suudon Pak. Cek bapak teh ieu jelema apaleun nya imah urang ruksak pantona pangomeankeun peuting-peuting, kira-kira kitu komentarna moal. Eta mah hade sangka atuh. Da bakal goreng sangka boa-boa anu rek maling. Tapi ka Allah mah Pak teu aya istilah goreng sangka. Apapun yang terjadi kita wajib berbaik sangka sama Allah. Karena yang terjadi adalah yang terbaik yang Allah berikan pada kita. Kata Rasulullah, ajaban li amril mukmini, luar biasa cek Rasul teh urusan jalma mukmin kabehanana hade jang jalma mukmin mah. Belah mana hadena cenah? Inna amra kullu khair, semua urusan baik untuk dirinya. Bapak-bapak, seueur artos saya teh. Pak, seueur artos saya seueur hutang saur Rasul mah saya sabab jang jalma mukmin mah rek kumaha wae oge saya seueur artos saya seueur hutang saya belah mana saena teh kira-kira mun ibu gaduh hutang 10 juta enjing pageto gaduh rezeki 15 juta kira-kira 15 juta dipake naon? Lagi pakai belanja atau mah hutang heula? Oh, belanja heula. Ada hutang kumaha tuh, Bu? Oh. Hutang teh mah hade. Nah, hade kunaon? Jalmi matak mikir. Bisa jadi lamun teu boga hutang, teu mikir jelema. Sok bapak-bapak ayeuna gaduh sametan, kira-kira rek sumangat moal digawe, Pak? Jang naon kitu digawe sagala? Jang mayar hutang. Tuh bisa jadi aya jalmi sumanget digawe pada jang mayar hutang. Janten boga duit hade, boga hutang ge hade. Kira-kira sehat hade Pak? Hade. Gering? Hade. Para bapak dihuapan ku ibu biasana keur gering keur cager. Keur gering jadi mun hayang dihuapan gering. Ibu-ibu lamun ngadua keur loba duit loba hutang. Tuh. Nepi ka husu ngaduana ke loba hutang mah. Ari ke loba duit mah Pak martobi ngaduana ge 2 harokat. Gusti nuhun abdi seueur artos 2 harokat panjangna. Lamun loba hutang mah mad wajib mutasil kali genep. Genep harokat kali genep panjang luar biasa. Eta teh can ngabejang kasusah. Kakaranya urang Gusti Allah na unggul. Gusti nepikeun ka husu ngaduana pas palebah-lebah hutang mah ari kelebah di tempat husu-husu acan. Kata Rasulullah, semua urusan baik untuk seorang mukmin, tidak ada yang buruk.
Nah, abet kedah husnuzon karena Allah tidak pernah memberikan yang buruk buat kita. Mudik sae, teu meunang mudik sae. Kumaha Allah we nyanggakeun. Allah jauh lebih tahu mana yang terbaik buat kita. Aya di urang sok-sok tahu urang mah. Boga rasa urang leuwih apal jang urang, mana nu hade jang urang, padahal Allahu ya'lam, Allahu a'lamu wa nahnu la na'lamu. Allah jauh lebih tahu dan kita tidak tahu apa-apa. Tungtungna apa? Lamun jalma geus goreng sangka ka Allah, nu dihariwangkeun ieu jalma goreng sangka na nepikeun ka tungtung hirupna. Aya kitu, Pak? Jalma nu goreng sangka nepi ka tungtung hirup? Seueur. Saha contohna punten? Jalmi nu maot bunuh diri, Pak. Dina berita aya aki-aki, Pak. Geus kolot gering teu cager-cager ngagantung maneh, Pak. Ketika dia menggantung diri, ngagantung maneh, ieu aki-aki geus boga kayakinan yen Allah moal bisa ngadamangkeun panyakitna. Dan dia sudah berburuk sangka sama Allah. Padahalnya aki-aki mah teu kudu bunuh diri. Tadi dia mah teh aki-aki jarak jaghungkul jangan aman. Ya lamun kasarna gitu teu kudu bunuh diri atuh aki-aki mah. Tapi karena dia buruk sangka sama Allah, moal cager di panyakit cenah. Ngagantung maneh we cenah. Tungtung apa? Ieu jalma ngagantung maneh, Pak. Di Bandung Pak aya jalmi nu sueur sametan dina kitu na beritana teh. Tuluy eta jalma Pak nabrakeun maneh dina rel kereta api, Pak. Sabab hutangna loba teu kabayar. Ketika dia mati dalam keadaan seperti itu, dia buruk sangka sama Allah kalau kemudian Allah tidak sanggup membereskan hutang-hutangnya. Di Bandung aya mahasiswa ngaragrageun maneh Pak di apartemen lantai 2. Nah, abet ngararageun maneh kunaon, Pak? Ternyata ditelusuri sama polisi, di kamarnya ada sebuah surat. Dia putus asa karena diputuskan oleh gadis pujaannya. Padahal lamun eta pamuda diputuskan ku gadis pujaannya, di luar sana masih banyak janda-janda tua, kan gitu. Logis ya mikirna tuh, Pak, lamun gadis geus teu daekeun dengan janda kitu we hirupna tuh. Laras teh, Pak? Si gaya jalma nanjak lempang capek ongko cek si bapak cenah lamun orang lempang nanjak kudu yakin bakal manggi pudunan itu mana muduna gampang balik kanan balik di kanan apa tuh apa gitu hirup susah dijieun ke sorangan senang dijieun ke sorangan iya pamuda Pak bunuh diri ku peda diputuskan ku gadis pujaannya padahal di luar sana masih banyak janda-janda tua nu penting mah geulis beunghar beres atuh tapi ieu jalma Pak ngaragrageun maneh bayangkeun Pak aki-aki ngagantung maneh bapak-bapak nabrakeun maneh pamuda ngaragrageun maneh jadi saha nu paeh teh astagfirullahaladzim nya ada bongan tadi ngaragrageun maneh ngagantung maneh nembak maneh jadi nu paeh saha astagfirullahaladzim kasih kuring maksudna teh karena bunuh diri. Ketika orang kemudian berburuk sangka sama Allah, yang dikhawatirkan buruk sangkanya itu sampai di ujung kehidupannya. Siga poe ayeuna orang kedah yakin apapun yang Allah berikan, rasa husnuzon itu perlu kita lahirkan, perlu kita hadirkan. Insya Allah tidak ada yang buruk untuk seorang mukmin, semuanya baik. Terakhir Pak, rasa yang perlu dihadirkan, rasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Tah ieu pisan nu kedah dihadirkeun ku urang mah rasa syukur ka Allah Subhanahu wa taala teu meunang leungit rasa syukur ka Allah. Ngan nu jadi masalah Pak di urang mah hese syukur teh. Naon hesena? Sok Bapak Ibu, lamun pangaosan aya nu ngulem haturanan linggih aya pangaosan syukuran kira-kira rek sumangat datang atawa moal? Bandingkan jeung pangaosan rutin kira-kira semangat nu mana? Nah, habet syukuran lebih semangat make dahar. Jadi syukuran teh dahar. Padahal mah kitu. Padahal Bapak Ibu syukuran teu aya hubungan jeung parasmanan jeung botram.
Syukuran mah aya di dieu Pak. Dina hate urang. Ari urang betese syukuran teh. Padahal Rasulullah Bapak Ibu tos ngajarkeun rasa syukur itu perlu dihadirkan sejak kita memulai hidup di pagi hari. Di subuh hari pas gugah bobo, naon dibaca ku urang Pak? Alhamdulillah illadzi ahyana amatana patarosanana maca atau ngadua. Naon bedana cenah? Mun bapak-bapak, ibu-ibu beres salat ngadua ka Allah, Gusti damangkeun pun bojo, cek bapak teh cek ibu, Gusti sehatkeun pun lanceuk, kira-kira husu teu ngaduana? Husu. Gugah bobo nu dibaca alhamdulillahilladzi husun teu? Survei membuktikan ternyata maca alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusur bari jeung uyup ayap nengan beungeut buuk. Ibu-ibu, para bapak menerkeun sarung, gegetret, gagaro. Padahal itu alhamdulillah pangadua ka Allah. Nu mawi sareng simkuring pas maca ieu kalimat cicing heula, rarasakeun heula kanikmatanana. Gek diuk alhamdulillah Gusti nuhun dihirupkeun deui abdi poe ayeuna. Tinggal tema panangan, Gusti nuhun hirup keneh jag-jag keneh ngiceup alhamdulillah ngarayap uyup ayap karasa keneh Gusti. Keur kitu teh Pak, keur kitu teh Bu, ibu teh keur ngadua kitu, bapak bobo keneh tuluy hitut bau luar biasa. Kaangse ku ibu, Gusti nuhun kaangse keneh. Bapak Ibu, poe ayeuna penciuman teh mahal murah? Mahal. Lamun aya jami sudah hilang penciuman kudu dikumahakeun? Kedah diisolasi. Jadi lamun masih kena ngangse kudu atoh, kudu ambek? Kudu atoh Pak, peuting ayeuna cing tarik hitutna Pak. Beh naon? Beh nuduhkeun ibu teh sehat atawa henteu? Pan kaangse kene alhamdulillah Gusti kaangse kene nikmat. Eta teh maca alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusur. Rasulullah mengajarkan Pak, hidup kita harus dimulai dengan rasa syukur ke Allah Subhanahu wa taala. Termasuk rasa syukur yang mudah dan murah itu adalah mengucapkan terima kasih sambil tersenyum. Karena senyum kita, ketika senyum maka akan keluar hormon dopamin dalam otak kita Pak. Hormon dopamin itu hormon yang mengantarkan ketenangan, kenyamanan, kesenangan. Lamun jalma loba seuri, tenang hirupna, senang hirupna. Teu percanten tinggal nu gelo. Tenang teu? Tenang. Nah, apal Bapak? Pernah ngalaman? Oh, kasusah. Ibu-ibu kira-kira kerasa teu bobo di si jalan. Nah, aku naon? Nyadari awak tiris sim guring Pak, di caket gang dia rompok aya nu gelo istri Pak. Sare di dinya, di baju di dinya sim guring, ieu jelema teu abus anginnya. Sarena vibra we tenang. Tapi kan kade, berarti lamun hayang tenang kudu kumaha? Entong, seri minimalna teh berikan senyuman. Kamu Rasulullah Pak, tabassumuka fi wajhi akhika sedekah. Seri nawae geus jadi sedekah ngabutikeun syukur urang ka Allah Subhanahu wa taala. Mulai hidup dengan penuh kebahagiaan, penuh dengan senyuman, maksimalkan rasa syukur ke Allah Subhanahu wa taala. Gusti nuhun, Gusti nuhun Gusti. Terima kasih ya Allah atas nikmat-nikmat ini. Dan bisa jadi Bapak Ibu, nikmat itu kita yang menghilangkannya Pak. Kita sendiri yang menghilangkannya. Iraha lamun orang keur barang tuang, nikmat bakal leungit lamun orang ngahuapkeun ngobrolkeun eueuh. Ibu teh nuang bala-bala eueuh cengek. Cobanya mun aya cengek eta bala-bala geus dihuapkeun teu karasa nikmatna sababna pikiran mikirkeun naon Pak? Cengek. Da eueuh cengek lagi ieu we nu aya bala-bala. Ieu mah geus aya karedok hanya akal eueuh kurupuk. Geus aya lotek, asin, nu aya rasakeun. Sim geuring Bu dicanekan kebun biang, pas tuang sareng, kurupuk tong sok nanyakeun nu eueuh, ieu nu aya rasakeun.
Karena ternyata rasa syukur akan hilang ketika kita menyebutkan yang tidak ada dan menghilangkan yang ada. Para ibu, ari caroge ibu kasep teh. Kasep mana jeung Aldebaran Al-Fakhri? Yakin? Nah, bet yakin? Da itu manu batur, imanu abdi. Karena itu yang kemudian mengantarkan rasa syukur sama kita. Bayangkan ku ibu-ibu lamun cara ke ibu kasep nasi ganu itu, kira-kira ibu jongjon tuh. Ari ayeuna? Nya ada kasep ayeuna mah alhamdulillah. Damun kasep keung ibu teh, Pak, rek mana ayeuna? Bade katarawehan ka Katapang, jauh-jauh teh di dieu we. Da kasep salaki ibuna. Ayeuna mah Pak rek mana? Rek ka Bandung. Jug. Dilapurkeun ku ibu oge. Tadi inget-inget aja ya Pak, cing jongjonnya pok juga di rumah bapak we. Rasa syukur perlu dikuatkan. Maka kata Rasulullah SAW, alhamdulillah adalah bentuk rasa syukur yang paling dasar. Ucapkan kalimat alhamdulillah nuhun Gusti. Reng segugah kulem maca alhamdulillah. Reng setuang alhamdulillah. Kenging kanikmatan alhamdulillah. Beres pengajian alhamdulillah. Kengeng sembako ibu-ibu? Alhamdulillah. Tuh, kengeng THR? Alhamdulillah. Bapak nikah deui? Alhamdulillah. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Maka berbaik sangka sama Allah penting, menguatkan rasa syukur juga penting. Dan ini yang mengantarkan hidup kita jauh lebih berbahagia. Entong sok mikirkeun nu eueuh. Jeung tok sok hayang siga batur. Sabab cantang tuh urang siga batur bakal kaawakan, bakal kaumuran, bakal katanagaan. Ibu-ibu ninggal batur imana lega luar biasa jol hayang we ibu teh. Sigana ngeunahnya mun imah siga kitu badagna. Entong sok hayang ibu-ibu. Cukup nu ayeuna we syukur ke nu aya. Cantang tuh bisa kaumuran, bisa katanagaan ku urang. Ibu-ibu mending keneh mana bumi? Mending keneh 2 kali 2 meter. Mending kena 2 kali 2 kilometer. Lamun 2 kali 2 kilometer panto imahna ibu tinggi belah mana? Kira-kira tuh dijunti lawang pantona ge. Assalamualaikum. Kira-kira kudu kumaha ibu ka dituna? Kudu nya sabaraha jelema jam ka pantona wungkul oge. Geus we nu ayeuna 2 ke 2 meter sakelibak di dinya keneh. Saliuk beh tuh. Rasakan apa yang ada, syukuri apa yang ada karena hidup ini adalah anugerah. Cek saya teh demasif gitu cik demasif oge syukuri apa yang ada, tarimakeun we nu aya tong nemikeun nu eueuh. Lamun mikeun nu eueuh bakal capek. Batur tetangga apa ganti hordeng, Pak tingali atur kelebaran ganti hordeng, aya urang iraha. Hordeng diganti panas. Isukna ganti sofa, Pak sofa diganti, urang acan iraha tuh Pak nyeri beuteung. Ganti kulkas, hiut karena sirah. Ganti motor, panas tiris. Ganti pamajikan. Nah, ari pas palebar ganti pamajikan teh panas tiris ibu teh. Panas tiris kudu nama. Kudu ambek, Pak. Tatangga geus ganti pamajikan, Bapak iraha. Kitu kuduna teh. Syukuri apa yang ada, insya Allah Bapak Ibu. Rasa-rasa ini yang perlu dihadirkan oleh kita. Maka minimal sepanjang Ramadan sekarang 4 rasa ini yang wajib kita hadirkan. Nuka hiji naon teh Pak? Ikhlas. Nuka 2? Dieu. Nuka 4 syukur mah, nuka 4. Nuka 2? Ditemani sama Allah. Nuka 3? Cikeneh Bapak Ibu. Lain 2 bulan kamari cikeneh beberapa menit yang lalu. Da keur puasa ieu teh loba poho keur puasa mah. Eta puasa dijadikeun alasannya. Kahiji kudu ikhlas, kadua ditemani, katilu husnuzon, kaopat syukur. Lamun geus hadir rasa-rasa anu ieu insyaallah Bapak Ibu urang layak disebatkeun jalmi anu bagja yang bulan Ramadan. Komo urang tacang ngadu kayakinan naha saum ayeuna teh saum terakhir atanapi masih kade pasian waktu setahun payu.
wargi tatangi saderek anu ngarantunkeun kamari pan teu uningaeun wereh saum nu kamari teh pamungkas jang aranjeunna siga urang ayeuna pan teu uninga. Apakah saum sekarang ini saum terakhir bagi kita ataukah bukan? Mumpung aya kesempatan maksimalkan rasa nu hadir supados ngamaksimalkeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala, supados pulsana aya, kuotana aya, handphonena aya, sinyalna aya. Eta nu dihariwangkeun mah teras-terasan unggal wengi tarawehan, subuh-subuh sahur, ayeuna iftar, siang pangaosan, full kuotana, full sinyalna alus, handphonena kan hanya kada aya sinyalna. Bapak Ibu anu kusim ripi hormat, cekap sakitu beli kabujeng buka. Aya patarosan? Bilih aya. Oh, mangga. Anu kahiji upami istri nifas kedah kodo kedah fidyah. Hukum awal ketika perempuan tidak saum dan alasannya karena nifas maka kodo. Kodo sapanjang nifas. Apa nama menyusui si ibu-ibu nate? Cik ibu-ibu patarasan sim kuring nifas heula menyusui heula. Nifas. Kalau kemudian dia masih nifas dan dia tidak saum, maka pengganti saumnya harus kodo. Waduh, kabayang ngalahirkeun tanggal 1 Ramadan, nifas 40 poe berarti sabulan teh kedah di kodoan, entong sok riweuh. Da kodoanana gitu unggal poe. Rek milih poe nu mana? Nu ieu masa bulan camplang kedah saum, ibu mah ngodoana engke. Rek bulan mana wepek teh teuing. Rek bulan Syawal 2 poe mangga, bulan Zulhijjah 3 poe heug. Kira-kira leuwih nyalse saha? Nu sabulan nu ngodoan. Nu ngodoan. Tapi kan ka aya paribas, aduh. Urang mah kudu ngodoan. Sabulan cek sim kuring, lamun ibu nifas alim ngodoan syaratna hiji ngalahirkeunana tanggal 1 Ramadan menta ka Gusti 2 bulan saacan Ramadan. Nifasna geus beres, pas datang Ramadan ibu keur menyusui da beres nifasna, maka ketika menyusui fidyah. Kemawi lamun hoyong alim ngodoan entong ngalahirkeun Ramadan, kewe ngalahirkeunana tahan heula. Geus lebaran ngalahirkeunana eta. Lamanya ditahan-tahan moal biasa atuh. Nu kahiji eta apa? Anu kadua, jumlah takbir dalam salat Idul Fitri, Idul Adha pun juga sama. Dihitung sejak mulai takbir yang pertama. Takbir 7 sami tinu kahiji, dihitung nate pas Allahu Akbar hiji, Allahu Akbar 2. Teu aya takbiratul ihram kemudian plus 7. Pas rakaat nu kadua sami ti mimiti cengkat tos dietang takbir anu kahiji. Tanu mawi ka para makmum nalika pas imam cengkat tina sujud takbir anu karokat kadua, takbir makmum ge sami. Kedah ngiring ngucapkeun kalimat Allahu Akbar. Jadi 75 itu jumlah ngangkat tangan bari jeung ngucapkeun Allahu Akbarna. Henteu rakaat kadua teh cengkat teras nembe takbir. Dihitung dari mulai bangkit dari sujud. Mohon langsung pandangan Allahu Akbar. Sami. Jantan pas takbir anu kadua di sujud, pas cengkat Allahu Akbar dietang hiji. Kamu yakinkeun kumaha dalilna? Bapak Ibu mangga tiasa dibuka dina pembahasan Dewan Nisbah. Tos langkung lengkap tidinya aya. Jumlah takbir dina salat Idul Fitri, kalebat Idul Adha plus tadi bab qada sareng fidyah. Cekap Bapak Ibu? Cekap. Hatur nuhun pami cekap. Ngahaturkeun nuhun kana sagarupi perhatosanana, mudah-mudahan Allah maparin sehat wilujeng iftar. Masih kena waktos menjelang iftar, maksimalkeun ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala. Sa Rasulullah doa menjelang iftar bagian tina ijabah doa, makbul doa.
Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.